Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah kalayan guni Allah din aya hidayah rahmat kasih anjeunna urang sadaya tiasa kampaliung dina kagiatan anu insyaallah kalintang pisan moyana ngamulamanti ayat-ayat Allah mempelajari Al-Qur'an Lampung Daria. Mudah-mudahan jantan wasilah urang sadaya kangge kapantesan sasarangan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daya kajabi urang sadaya melaksanakeun ieu hal teh jalaran pamanut anjeunna harapan anjeunna dalina sering didugikeun Rasul menjelang wafat nangis sanes melangku harta melangku kehidupan tapi melangku syariat anjeunna oge Al-Qur'an terutami anu janten jejer kehidupan anu dipancenkeun ka anjeunna sebagai nabi terakhir dugi ka dintenan kiamah tapi anjeunna kawagol ku yuswa maka harapan anjeunna urang sadaya tiasa nyambungkeun neraskeun patatalepal ti zaman ka zaman dugi ka akhir masa engke mudah-mudahan insyaallah urang nyantan satu mata rantai dari rangkaian mengabadikan Al-Qur'an, mengabadikan syariat Allah nu jadi bagian pokok dina pancen kanabian. Mudah-mudahan ieu iman sadaya alhamdulillah urang sadaya nuju ngabahas serat An-Nisa 83 anu judul ageungna nyaeta membunuh dengan sengaja. Judul ageungna eta kamari bahasan sate acana parantos ngadugikeun akibat atau konsekuensi anu membunuh dengan sengaja nyaeta pinareun jahanam, siksa Allah, murka Allah. Tapi timbul masalah ari nu membunuh dengan sengaja aya tobat gitu. Aya tobat atawa pintu. Anu menarik kamari dugikeun wirahing Ibnu Abbas nalika ditaros masalah eta naha ari nu maehan ngahaja aya tobat anjeunna ngawaleur ngawitan la teu aya. Tapi dina riungan sadajengna anjeunna sacauran nalika nu narosna sami maksudna sifat narosna sami. Nu membunuh dengan sengaja aya tobat teu aya, jawaban aya. Awitan nyebat teu aya, kadua nyebat aya. Maka para sahabat anu ngariung sareng arajeunna teu maros nah betitu. Di kesempatan pertama nyebatkeun teu aya, di kesempatan kedua nyebatkeun aya. Nyebatkeun teu aya kasaha engke nalika ditaros anjeunna saurang nu naroskeun teh boga potensi pikeun ngabunuh. Acan tapi boga potensi pikeun ngabunuh matak la teu aya. Teu aya tobat. Salajengna ari anu kadua naon margina diwaler naam aya tobat saha jami nu kungsi maehan. Tu maros ari anu maehan sengaja aya tobat teu aya. Jadi naon tujuanana atanapi kasang tukangna anu kahiji nyebat teu aya. Kamu naon nyingsieunan ulah migawe malah dina pikirannya ulah aya. Eta mah dina la teu aya. Supaya dina pikirannya ulah aya. Tapi anu ngadua nyebatkeun aya lantaran naon nu kungsi migawe ulah putus asa tina rahmat Allah. Eta nu kitu sebatna al-fatanatul imaniyah wal basyirah. Eta teh kecerdasan imani sareng
kepekaan nurani anu tidak semua mufti ngaparin fatwa tiasa mintakeun sikap seperti itu. Jadi teh hitam putih tergantung iraha sareng saha nu naroskeunana. Eta teh nurutan atau Nabi nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul ge kitu. Jantan fenomena cek bahasa aja nama naon margina ditaruh pertanyaan sami naon aman upang abdawana naon Islam upang hadena jawabna rupa-rupa padahal kadahna ai pang abdawana mah hiji pang sayana mah hiji tapi ternyata beragam. Nah margina lantaran tergantung saha nu nanyakeunana ilaha nanyakeunana teh kecerdasan keimanan itu Asy'ari ya sami akur sareng kesimpulan Ibnu Qayyim al-Jauziyah nalika ditaros yang sama lajeng anjeunna matsa gitu nyimpulkeun tina perilaku Rasulullah sareng sahabat nu tadi. Jadi naon aman upang lain abdul teh ibadah terbaik teh al amalu ala mardatillah fi kulli waqtin bima huwa muqtada dalikal waqti wa wadifatuhu. Amal dumasari do Allah di setiap waktu tergantung waktuna tuntutanana sedang kemestiannya. Ternyata nu kadah peryogi kecerdasan teh memilih yang baik dari yang terbaik, milih yang terbaik dari yang baik. Ai milih no goreng jeung nu hade mah gampil. Hitam putih mah gampil, tapi teu salamina kitu. Kada aya masana urang sadaya mampu memilih yang terbaik dari yang baik. Faktor naon? Faktor waktu, kondisi sedang tuntutan kemanfaatan untuk waktu itu. Namun saya Asy'ari ayeuna urang neraskeun harus ada pertanggungjawaban ilmiahna. Nabe perilaku Ibnu Abbas sedang digambarkan ku sikap Rasul padahal dina ayat pan khalidina fiha. Dina ayat ieu teh khalidina fiha. Tapi nah jadi teu khalidina sadayana gitu. Tarupin eta urang neraskeun danget ieu alhamdulillah disarangan ku Ustaz Akmal bade mangaoskeun ka urang sadaya oge nama didugikeun pokok bahasan ayeuna aya di neraka jahanam teh abadi henteu. Kemudian ada tobat atau tidak? Kang ngajami nu membunuh dengan sengaja padahal dina Qur'ana khalidina. Naon alasan ilmiahna berkaitan sareng hal eta. Alhamdulillah ka Ustaz Akmal mangadi haturanna bade diamuskeun ti ayatna heula mangga raske kana bahasan halaman 255 hiji Bapak-bapak paragraf kedua. 255 hiji paragraf kedua. Mangga dihaturanna ka Ustaz Akmal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Wa may yaqtul mu'minan, dan barang siapa yang membunuh seorang mukmin muta'ammidan dengan sengaja, fajazauhu, maka balasannya jahannamu khalidan fiha, neraka jahanam dan dia kekal di dalamnya. Wa ghadiballahu alaihi, Allah murka kepadanya, wa la'anahu, dan Allah melaknatnya, wa a'adda lahu azaban azima, serta menyediakan azab yang besar baginya. Wa na'rifu, dan kita tahu,
anna ayatal qatlil amdi, bahwasanya ayat pembunuhan dengan sengaja, tatatallabul mazida, menuntut tambahan, minat takaffuri, pemikiran, haula nasiha, sekitar nasnya, redaksinya. Fajazauhu jahannam khalidan fiha. Wa halil khuludu huwa maqsu tawilan aw ala tariqati ta'bid. Apakah khulud itu tempat yang panjang atau jalan yang abadi? Bimakna, dengan makna anna zamanal khuludi la yantahi, bahwa waktu khulud kekal itu la yantahi, tidak ada ujungnya. Walau anna zamanal khuludi la yantahi, kalaulah waktu khulud itu tidak ada akhirnya, lima wasafal haqqu al-maqsa fin nari maratan, kadang-kadang Allah mensifati tempat di neraka itu kadang-kadang biqaulihi, dengan firman-Nya, khalidina fiha, wa maratan ukhra biqaulihi, dan kadang-kadang dengan firman-Nya, khalidina fiha abadan. Hadzal qawlu, ucapan ini, yadullu, menunjukkan, ala anna lafdhu ta'bidi, bahwa lafad ta'bid fi abadan, dalam lafaz abadan, fihi mulhidun yazidu ala maknal khuludi duna ta'bid, menunjukkan ada makna lebih dari makna khulud yang tanpa ta'bid. Wa idza tahaddal qawlani, maka apabila ucapan itu menyatu, fi annal khuluda ala itlaqihi yufidu ta'bid, kalau khulud itu dalam secara mutlak memberi makna ta'bid, wa annal khalidina fiha abadan tufidu ta'bid aidan, dan kemudian khalidina fiha abadan juga manfaatnya itu ta'bid. Fa makna dzalika, maka makna hal itu, anna lafdhu abadan, bahwa lafaz abadan lam ta'ti bi syai'in zaidin, tidak punya pengertian lebih. Wal Qur'anu kalamullah, padahal Al-Qur'an adalah kalam Allah. Wal kalamullahi, dan kalam Allah itu, munazzihun, bersih atau suci, anil absi awi tikrari, dari pencampuran atau pengulangan. Idzan, dengan demikian, la budda, pastilah, min waqfatin tufiduna annal khuluda huwa maqsu tawilan, maka pastilah renungan kita memberikan pemahaman bahwa khulud ialah tempat atau diam yang panjang. Wa annal khuluda abadan, dan khulud abadan, huwa maqsu tawilan tulan la yantahi, yaitu diam atau tempat panjang, panjangnya itu tak ada ujungnya. Wa ala dzalika yakunu lana fahmun, kalau di artian demikian maka kita paham. Faqulu lafzin minal Qur'an, dan seluruh rapat dalam Quran, muhkamun walahu maknan, punya hukum dan makna. Summa inna kalimat khalidin hina waradat fil Qur'an, kemudian kalimat khalidin ketika ada dalam Quran, fa innana najidul haqqu subhanahu wa ta'ala, maka kita dapatkan bahwa Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu, berbicara, berfirman, fi khuludin nar, tentang kekekalan neraka, sebagaimana dalam firman-Nya, yauma ya'ti la takallamu nafsun illa biiznih, pada hari di mana tidak ada seorang pun berbicara kecuali dengan izinnya. Faminhum syaqiyyun wa sa'idun, di antara mereka ada yang sengsara dan ada yang bahagia. Fa ammal ladzina syaqqu fa finnar, adapun orang yang sengsara maka
di dalam neraka, lahum bagi mereka, fiha di dalamnya, zafirun wa syaqiyun, mengeluarkan dan meneriakkan jeritan, khalidina fiha ma damatis samawati wal ard, kekal di dalamnya selama langit-langit dan bumi, selama ada langit-langit dan bumi, kecuali masya'a rabbuka, kecuali apa yang Tuhan kehendaki. Inna rabbaka fa'alul lima yurid, sesungguhnya Tuhanmu berbuat sesuai apa yang Ia kehendaki. Faka'annal haqqa subhanahu wa ta'ala, seolah Allah Subhanahu wa taala istasna minal khuludi, mengecualikan dari khulud, illa ma syaa rabbuk, kecuali apa yang Tuhanmu kehendaki, wal istasna la budda lahu min zaman, dan istisna ini pastilah dalam waktu. Fala na'khudul khuluda bimakna ta'bid, maka tidak diartikan khulud ini dengan makna ta'bid atau abadan. Walakin al-khulud, akan tetapi khulud huwa zamanun tawilun, waktu yang panjang. Wa kadzalika yaqulu fi khuludil jannah, sebagaimana difirmankan juga kekalnya di neraka. Wa ammal ladzina su'idu, dan adapun orang yang bergembira, fafil jannah, di surga, khalidina fiha, kekal di dalamnya, madamatis samawati wal ard, selama ada langit-langit dan bumi, illa kecuali masya'a rabbuk, apa yang Tuhanmu kehendaki, ata'an ghaira majdubin, pemberian karunia tanpa batas. Wa qauluhul haqqu, dan firman Allah Subhanahu wa taala, illa ma syaa rabbuk, kecuali apa yang Tuhanmu kehendaki, tufidu annal khuluda indahum yantahi, menunjukkan bahwasanya khulud itu ada yang berakhir, madama, selama, hunaka, di sana, istisna, pengecualian. Fal istisna, maka pengecualian ini, la budda lahu min zamanin, pasti dalam waktu. Wa zamanu mustasna, dan waktu yang dikecualikan, minal khuludi, dari khulud, ala dzalika la yakunu khuluda ta'bidiyan, itu tidak bersifat abadi. Aya catatan sur saya Asarawi, urang kadah nambihan penelitian berkaitan sareng anu nuju jantan tema teh. Nah, aya tobat dan napi teh aya kanggo anu mabuda dengan sengaja. Jalaran dina Qur'ana, dina surat Ali Imran, dina surat An-Nisa, khalidina fiha. Ay khalidina fiha teh tadi dihadirkan seringkali abadi tanpa batas. Kemudian dina ayat sanes, khalidina fiha abada, nganggo abada. Patarasanana nahasami khalidina sareng abada. Sanos eta teh identik dengan alasan saya Asarawi dina Quran teu aya pengulangan, komo pacampur makna teh pengulangan. Berarti mun aya tambahan teh kudu aya mana nu beda. Kenaon beda sarua mah. Mata khalidina fiha sareng khalidina fiha abada, kedah dipilari dipalirih diparipih naon bedana gitu. Tah ajeuna kagungan pandangan khalidina eta teh masa yang panjang, tapi belum tentu tanpa akhir gitu. Khalidina fi abada, tabaruk keabadian yang tanpa akhir. Naon margina, naon alasanana ibati iman sadaya. Tadi kaji mau disebut dua, lamun sarua mah
Enggak saya holidina atau ibadah salah satunya. Tapi di banyak ayat holidina fiha ayat holidina saja. Berarti dibedakan pasti ayat mana nu berbeda. Maka anjeunna ngabantuan kesimpulan abadatnya leuwih dina holidina. Holidina fiha abada keur mah holidina abada deui. Berarti abadatnya leuwih na dina holidina. Berarti naon nu kurang dina abadat teh holidina yang boleh jadi ada akhirnya. Nah makecap boleh jadi dasarna syarat ud. Jadi meningakeun khalidina fiha madamatis samawati wal ardu illa ma syaa rabbuka. Eta illa ma syaa rabbuka. Khalidina teh abadi illa ma syaa rabbuka. Kajabi numutkeun kehendak pangeran anjeun. Eta kata kuncina ibadah iman sadaya. Teu aya mutlak kanggo pemahaman urang sadaya. Aku mah Allah we. Ketika Allah mengatakan ila masyaallah, ila masyarubuka berarti ada wilayah anu hak anjeunna we. Urang jadi boleh menuntut. Angko holidina cenah. Tapi aya tuntungna nya mun Allah ngersakeun. Teu margina aya holidina fiha aya holidina fiha abada. Mun abada eta paratos nangtoskeun teu aya akhirna ti khalidina saja mah gitu. Saperti dina seratud aya penjelasan ila masyaallah kecuali istisna. Naon istisna waktu. Sanes siksana dikurangan tapi waktunya dikecualikan teh waktuna. Khalidina fiha anu teu abada nu teu takbid. Jadi berpikirnya kada dibalik sebenarnya khalidina fiha abada. Ayo khalidina fiha teh naon? Khalidina nu teu abada gitu. Khalidina nu teu abada. Naon abada teh? Illa masyaallah. Teu abada lamun illa masyaallah. Illa masyaallah dina naon? Dina waktuna. Bukan di dalam bentuk ban-bandan Allahna sareng hukumanana atau nabi siksana tapi dina waktuna kitu kaseuran teh Asy'ari. Jadi dasarna lantaran 100 min dawil ngagambarkeun khalidina fiha dilajengkeun ila masa rabbuka. Diulang dina ayat salajengna sami 108 tadi 107 di 108 diulang deui di surga oge di akhirat oge di neraka oge sami aya ataun ghairu majduwin sate acana ialah masa rabbuka. Berarti sesuatu anu tergantung ke Allah Subhanahu wa taala. Khalidina teh bisa bermakna abadi tapi belum tentu selama-lamanya karena ada ruang untuk kehendak Allah. Teu meunang membatasi kekuasaan Allah. Itu dina jalan berpikir naruhna teh eta. Kita tidak boleh membatasi kekuasaan Allah. Kumaha Allah we. Cenah khalidina. Tapi teu abada. Eta ibati iman sadaya kamu memarira lolongkrang pemahaman naon margina ibati iman sadaya lantaran Allah punya rencana kanggo urang sadaya. Di ayat berikutna ayat berlangkung final ngeunaan dibahas ieu dina ayat baru berikutna ke aya sebuah finalisasi tentang pertanyaan apakah orang yang mau sengaja bisa diterima tobatnya atau tidak. Biar penjelasan awal seperti itu aya khalidina fiha ya khalidina fi abada. Mun dua eta aya duanya teh piraku sarua. Tidak ada ayat pengulangan di Al-Qur'an. Komo ayat tambahan ayat kecap nu tanpa makna kan. Mi khalidina fiha jeung fi abada kenaon aya abada. Seperti jalan pikirannya seperti itu. Kumaha tuh tadi teh ya khalidina fiha illa masyaallah. Illa masya rabbuka. Maka ibati iman sadaya tidak mudah kanggo ngemutan seperti tapi justru rupina
naon manfaat lebih urang sadaya ngiring ngaos kasih asarogi teh di dinya aya pandangan-pandangan anu kadang-kadang dihindari pentafsir lain tapi si Arawi katingana kalintang pisan pahamna karena kecap-cap Al-Qur'an eta mereka sering kejadian urang sadaya menakan anjeunna menerjemahkan mengartikan ayat ditinggal dina sejarah bentukna holidina sareng abada. Holidin sareng abada itu ternyata ada perbedaan dengan dasar bukan cuma pikiran ayat Quran tadi itu ya. Oke tadi perilaku waktu ke awal walaran Ibnu Abbas fatwas gitu maka setuju sareng hal eta untuk menjadi lebih jelas sareng langkung ilmiah memahami kasauran Ibnu Abbas suatu saat mengatakan tidak ada tobat di kesempatan lain ada tobat padahal dina Qur'ana khalidina fiha gitu. Maka usah dilanjutkan. Wa alaina semestinya anna natanawwalul ayati bihadhihi ruh. Semestinya kita memaknai mencapai pemahaman ayat-ayat ini dengan ruh ini. Wa fi hadhil mas'alati dan dalam masalah ini najidu waqfatan li'alimin min a'lamil aqaid kita dapati renungan bagi alim dari alim-alim akidah fil asri Abasi pada masa Abbasiyah huwa Amr bin Ubaid yaitu Amr bin Ubaid wa kana Amr bin minal ulama illadzina ishtaharu dan keadaan Amr itu ulama dari ulama yang masyhur bil muhafadzati menjaga atau apik ala karamatil ilmi dalam kemuliaan ilmu wa izatil ulama'i kemuliaan ulama lidarajatin dalam tingkatannya anna khalifata dzalikal zaman bahwasanya khalifah pada zaman itu qala anhu berkata tentangnya wasati ba'dil mutassibina ilal ilmi di tengah-tengah di antara sebagian orang yang menyandarkan kepada ilmu kulluhum talibun saydin semua ulama pada masa itu mencari buruan illa jadi tidak ikhlas illa kecuali Amr bin Ubaid wa qad kanat munazilatuhu al-ilmiyah aliyah dan sungguh pasti keulamaannya dia itu tinggi wa nafsuhu dzata izzatil imaniyah dirinya memiliki kemuliaan imaniyah ta'lu yang tinggi ala saghairil hayati atas kehidupan yang kecil wa kana Amr bin Ubaid dan Amr bin Ubaid daqiqur ra'i rinci dalam pemikirannya wa yahki dan menghikayatkan anhu tentangnya Qais bin Anas hadhil hikayah Qais bin Anas menghikayatkan hadhil hikayah ini kuntu fi majlisi Amr bin Ubaid aku berada dalam majlis Amr bin Ubaid fa idza bi Amr bin Ubaid tiba-tiba Amr bin Ubaid yaqulu berkata yu'ta bi yaumal qiyamah didatangkan aku didatangkan pada hari kiamat fayuqalu li dan dikatakan kepadaku lima qulta bi anna qatalal amdi la taubatan lahu kenapa engkau mengatakan bahwa pembunuh sengaja itu tidak ada taubat qala berkata faqara'tul ayat maka aku mengucapkan ayat fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa kana wajib an yaltafita untuk memperhatikan Amr bin Ubaid ila
annal ilham alladhi ja'ahu aw ru'ya allati araha lahu, kepada mimpi yang datang kepadanya, awi ru'ya atau kepada ilham yang datang kepadanya atau mimpi yang dia lihat darinya, Allah bi annahu saufa yu'ti bihi yaumal qiyamati, bahwasanya dia akan didatangkan pada hari kiamat, liyas'ala, untuk ditanya, limadza afta bi alla taubati liqatilil amdi, untuk ditanya mengapa engkau memfatwakan bahwa tidak ada taubat bagi pembunuh sengaja. Kana yajibu an yaltafita ila anna dzalika yatadammanu anna liqatilil amdi taubatan. Wajib juga untuk memperhatikan kepada hal itu yang menjamin bagi pembunuh sengaja ada taubat. Lianna su'alahu an dzalika yaumal qiyamati, karena pertanyaan tentang itu pada hari kiamat, yushiru ila atabin fi dzalika, mengisyaratkan adanya ketercelaan tentang itu. Naqulu dzalika, kita mengatakan itu, lina'rifa, untuk mengetahui bahwasanya annal haqqo subhanahu wa ta'ala, linu'rifa annal haqqo subhanahu wa ta'ala, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala fawqa kulli dhi ilmin aliman, menyimpan di atas ilmu itu ada yang lebih berilmu. Walakinna amran dzakara ma jaa fi qaulil haqqi, akan tetapi Amr menyebut apa yang datang dalam firman Allah Subhanahu wa taala, fajazaohu jahannamu khalidan fiha. Wa qala Qais bin Anas, dan Qais bin Anas berkata, wa kunta asgharu jalisina sinnan, dan aku yang paling kecil yang hadir dalam majelis itu. Faqultu lahu law kuntu ma'aka laqultu kama qulta, ia berkata, kalau aku ada bersamamu pasti aku juga akan mengucapkan yang seperti itu. Fajazaohu jahannamu khalidan fiha. Wa qultu aidan, dan aku juga mengatakan, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampuni dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, dan mengampuni selain itu liman yasha, yang dia kehendaki. Qala Qais berkata, fawallahi, demi Allah, ma radda ala Amr ibn Ubaid ma qultu, aku tidak akan menolak apa yang disampaikan Amr bin Ubaid, apa yang aku katakan. Wa makna dzalika, makna itu, muwafaqatun, menunjukkan bahwa ia sepakat dengan Amr bin Ubaid. Madza tufidu hadhihi, maka apa manfaat ini? Tufidu alla na'khudhu kalimat, manfaatnya janganlah mengambil kalimat khalidina fiha bimakna ta'bid, dengan makna ta'bid alladzi la nihayata lahu, yang tidak ada ujungnya. Lianna Allah, karena Allah Subhanahu wa taala qad istasna, mengecualikan minal khuludi, dari keabadian, fi ayatin ukhra, dalam ayat yang lain. Ayat pamintan non fenomena ulama di zaman Abbasiyah diriwayatkeun ku Qais, selajengna ulama dimaksa dengan anak Amr bin Ubaid. Amr bin Ubaid ulama anu masyhur lantaran taliti ngajari kamuliaan ilmu, lejeng kehormatan ulama. Dugika pada masa itu didugikan sebuah gambaran
kulluhum talibus saidin ila Amr bin Ubaidin. Semua mereka para ulama pencari buruan. Maksudnya kebersihan niatnya tidak dijamin. Kebanyakan ulama punya kepentingan, kecuali Amr bin Ubaid. Pada masa itu dikenal, dia sangat hati-hati, kalian tangsian ngajaga kehormatan, ngajaga kemuliaan seorang sebagai ulama. Agak berbeda lebih dari ulama-ulama yang lain pada masa itu. Di masa kejayaan Bani Umayyah, pada kejayaan Bani Abbasiyah, biasanya para ulama itu ada di belakang para penguasa gitu. Dia tidak independen gitu, sesuatu gitu. Di zaman kejam seperti itu. Ulama selama ini begitu. Ada ulama yang punya kepentingan berkaitan sareng yang berkuasa, kecuali ieu cenah Amr bin Ubaid bersihna dilalakok didugikeun dina salias riungan. Amr bin Ubaid ngadugikeun kaula kangen ilham wala jadi mimpi. Engke bakal ditanya cenah. Gitu. Kaula teh bakal ditanya di akhirat. Nah, ngambat memberi fatwa anu membunuh dengan sengaja tidak ada tobat. Gitu. Saya harus mempertanggungjawabkan. Bakal ditanya ke di akhirat. Caranya di hadapan para ulama lain, para pengunjung majelis anjeunna ngeningakeun gitu. Dia akan ditanya di akhirat. Berat kaula teh. Bakal ditanya lamun nerangkeun yen anu membunuh sengaja tidak ada tobat. Gambaran naon? Itu pendapat ada cacatnya gitu. Eta pendapat karena dikaji ulang. Eta pendapat tidak baik. Gitu seranjana. Kumaha mengekspresikannya kaula teu sanggup lamun nyebutkeun yang dengan sengaja tidak ada tobat berat itu teh. Nah, bakal ditanya di akhirat. Berarti eta fatwa jawaban teh ada cacatnya. Ada sisi kekurangannya. Normal gira berarti iman sadaya. Tadi sing kuring nyebatkeun ayat-ayat yang melatar belakangi itu. Surat An-Nisa ayat 48 sadayana uningan. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Eta dasarna teh wantun nyebatkeun yen aya taubat, sanadnya disebut holidina. Aya taubat. Dari konsekuensina holidina benten sareng holidina abadah teh konsekuensi pemikiranna. Naon margina panguatna surat An-Nisa 48 saestuna Allah la yaghfiru moal ngahampura jami anu musyrik ka anjeunna. Tapi bakal ngahampura iwati eta upami anjeunna ngersahkeun. Jadi itu suatu ruang pembenaran. Nu moal dibere panamtuhan tobat, nu musyrik wungkul. Eta panguatna teh. Dikawan teh nyebatkeun holidina benten yang holidina fiha abada. Holidina mah andai kata Allah ngersakkeun itu aya tungtungna holidina nu eta mah. Kadabi holidina fiha abada takbid eta parantos abadi tanpa akhir. Memang tidak mudah anjeunna ge saya asrobi oge pan nerangkeun banyak begitu untuk memahami itu tidak mudah. Kumaha akhirna finalna surat An-Nisa ayat 48. Semua dosa akan diampuni kecuali musyrik. Berarti wali musyrik ada ruang untuk menerima tobat. Jadi akhirnya luyu tadi teh. Sekeras apapun, seketat apapun membunuh gitu.
tetep aya ruang upami dikersakeun ku Allah dihampura ditampi tobatna ku Allah Subhanahu wa taala. Da Allah ngajamin sadayana dosa bakal dihampura kajabi dosa musyrik. Membunuh dengan sengaja dia bukan musyrik gitu. Walaupun ulah hampang kada upami Allah ngeresakeun ketika Tuhan mau menghendaki seberat apapun dosa iwati musyrik mah masih ada ruang untuk bertobat. Dosa naon baik sebesar apapun, sebesar membunuh sesama muslim sekalipun, supaya tidak putus asa terhadap rahmat Allah. Bapak-bapak upami pada nerangkan yang panjang biasa maos kisah tobatna Wahsy. Biasa ngomong melengkapi itu. Jadi fakta secara bukti tadi teh ya Allah sangat ingin memberi ruang orang-orang untuk bertobat. La taqnatu min rahmatillah. Sebesar dosa apapun jangan putus asa dari rahmat Allah. Tapi ulama pada lalongkrang membunuh dengan sengaja. Eta pangna apik teh eta. Ulah muka ruang dina pinggir aja ulah. Tapi di ujung tadi teh tidak ada dosa yang tidak terampuni kecuali musyrik yang terbawa mati. Kajabi musyrik nu teu kungsi katobatan kabawa maut kajaba eta dosa lain. Tidak ada dosa yang tidak terampuni upami Allah ngersakkeun. Mangga Ustaz diteraskeun. Wal haqqu subhanahu wa ta'ala, dan Allah subhanahu wa ta'ala ba'da an syaraha hukmal qatlil amdi, setelah menjelaskan hukum membunuh sengaja, wal qatlul khata'i, dan membunuh tidak sengaja, bahasal ulama membahas wa wajadu anna hunaka qatlan, bahwa ada yang mereka dapatkan, anna hunaka, yaitu di sana ada pembunuhan, ismuhu, yang namanya itu syibhul amdi, serupa sengaja, ay annahu la amda wala khata'a, yaitu tidak sengaja dan tidak sengaja. Wa ka'an ya'ti, seperti ka'an ya'tiya insanan akhar, seperti seseorang manusia mendatangi manusia yang lain, wa yadribuhu, dan memukulnya, bi'alatin la taqtulu adatan, dengan alat yang tidak membunuh biasanya, dengan alat yang biasanya tidak membunuh, fayamutu, maka dia mati, maktulan, terbunuh. Wa huna yakunul amdu mawjudan, padahal ini sengajanya itu ada. Fadharibu yadribuhu, yang memukul itu memukul. Wa yamsiku bi'alati, ia memegang alat, wa yadribu biha, dan memukulnya. Wa sadafa an taqtulal ayatal lati la taqtulu ghaliban, dan membunuh itu yang alat yang tidak membunuh. Wa qala al ulama, dan ulama berkata, al qatlu ma'ahu la bihi, pembunuh itu bersamanya tapi tidak dengannya. Fala qisasu, maka tidak ada kisos, walakin fihi diatan, akan tetapi dalam kasus seperti ini itu diat, jadi bukan dengan kisos. Wa aradal haqqu subhanahu wa ta'ala an yuwaddiha, dan Allah subhanahu wa ta'ala ingin menjelaskan ba'dama hadasa, setelah apa yang terjadi. Wa hadastukum anil qatli bikulli suwarihi wa alwanihi sawaun, tentang pembunuhan
dengan berbagai gambaran dan jenisnya, sawaun sama, akan al-qatlu mubahan, apa pembunuhan yang mubah, kal qatlil muslimin al kafirin, seperti orang muslim membunuh orang kafir, fil harbi bainahuma, dalam peperangan di antara keduanya, amil qatlul amdi, atau pembunuhan sengaja, amil qatlul khata'i, atau pembunuhan tidak sengaja, awil qatli shibhul amdi, atau pembunuhan yang menyerupai sengaja. Walidzalika, dengan demikian, yunabbihuna, dia memberikan peringatan kepada kita, yajibu an tahtatu fi hadhil mas'alati, wajib kita untuk seharusnya berhati-hati, fi hadhil mas'alah, dalam masalah ini, ikhtiyatan, dengan benar-benar hati-hati, litatabayyanu, untuk supaya lebih jelas, aina waqa'a suyufukum fi riqabi ikhwanikum, di mana jatuhnya pedang kalian dalam menjaga saudara-saudara kalian. Di bagian akhir penjelasan Syekh Asy-Syarawi ngenaan membunuh sengaja, janten bentuk nate janten ayat 3 membunuh teh, kahiji amdan, kedua khotoan, katilu sibhu amdin, kahiji orang khotoan heula nya sateacana aya 80 hiji. Khotoan mah tengah aja itu dijadikan kasus nu kantos digambarkeun sapertos orang-orang muslim yang bercampur bergaul dengan orang musyrik dalam peperangan, tantos ada kemungkinan salah sasaran gitu. Lantaran aya dina kelompok musyrik, itu sebenarnya tidak sengaja, lantaran teu apa mana nu musyrik mana nu sanes. Kemudian yang kedua, upamina iwatu iman sadaya membidik hewan, ternyata kena kajelema, kita tidak sengaja itu teh. Tiasa jantan salah sasaran atau lebih salah sangka, disangka mukmin kafir padahal mukmin, padahal bumi campur, atau lebih salah sangka atau lebih salah sasaran, badan nembak onjak buncal kena kajalema karena sebabnya khotoan seperti itu. Sedangkan anu kedua amdan eta mah jentre dengan niat berencana, itu amdan, membunuh dengan sengaja, dengan niat, diserangan rencana, tadi digambarkan sate asana di pikiran para tos aya. Lajeng aya sibhu amdin, serupa dengan sengaja, maksudna digambarkan tadi neungeuh ku alat nu biasana tara maot ku eta teh gitu. Tapi ternyata mau tengah aja ngan jika ngahaja nah neungeuna aya para buatna aya ngan biasa nama para buat nu kitu mah tara matak maot ternyata maot beuna siru amdi gitu. Di urang sadaya wina neungeuh ku pesut atau nabi boleh jadi di dalam mendera orang yang lama didera 100 kali kan bisa rapat gitu. Itu margina mendera oge banyak pertimbangan dina Islam. Begika ibat sadaya di Aceh bae geningan katinga dina pandangan urang mah terlalu sangat hati-hati sabab efek gerana kirang ngan hayang nyumponan mendera we pendera sareng cara ngaderana kadang-kadang terlalu ringan kan dina pandangan urang, tapi hati-hati teh eta teh non margina didera kemudian mati kan mungkin saja. Eta jadi hukumnya berubah jadi sibhu membunuh, sibhu amdin menyerupai sengaja atas sakalajengna naon hukumna. Upami amdan matos sidik tadi teh kisos. Kemudian upami khotoan membebaskan abad sahaya
Atampi mayar diat, atampi 2 saum 2 bulan berturut-turut gitu. Patarosan aya nu sibuk. Ulangi lagi nu amdan dikisos, nu ngahaja dikisos. Anu teu ngahaja teu dikisos, tapi mayar diat. Atanapi membiasakan bahasahaya, atanapi puasa 2 bulan berturut-turut. Patarosan aya sibul abdi. Nu sibul abdi tidak ada kisos bade yang sibul abdi. Nu menyerupai sengaja mah eta mah dia teu aya kisos. Tadi digambarkeun neungeuna aya, perilakuna aya, tapi mautna mah sebenarnya lain lantaran ngahaja. Dak biasa mah alat seperti itu mah teu matak maut. Tapi catatan ibu-ibu sadaya, upamanya kecelakaan lalu lintas tidak termasuk pembunuhan yang manapun. Acabahan ngahaja nabrak perkara. Itu mah kecelakaan gitu. Tidak termasuk hukum yang termasuk, bahkan sampai wafat pun itu tidak termasuk hukum membunuh. Sebab jelas-jelas kecelakaan. Jadi pilih aya emutan di jalan raya, kecelakaan lalu lintas, termasuk hukum ini tidak masuk yang manapun, kecuali kalau memang direncanakan untuk menabrak. Kecuali direncanakan untuk menabrak. Kumaha teh hukumna? Nah, itu yang saya sampaikan sebelumnya. Itu margina aya DPR, aya pembuat aturan deh untuk mutlak togut. Nah, margina aya ruang untuk mengatur. Ini kayak pamari yang tanggal ngatur kumaha anu kitu gitu. Nan bagina asup kana tadi mah teu. Khotoan sanes, amdan sanes, sibhu amrin oke sanes. Kumaha tuh? Sangakeun ka yang berkuasa untuk memutuskan tentang kecelakaan lalu lintas kajaba lamun ngahaja ditabrak berencana. Eta mah kan masalahna jadi jelas, tapi kecelakaan lalu lintas tidak masuk. Eta bagina sumuri ngadikeun ti payun. Masih ada ruang kanggo urang sadaya nu hirup zaman ayeuna pikeun ngadamel aturan-aturan nu teu aya dina Al-Qur'an, teu aya dina As-Sunnah. Salah satunya contoh naon? Aturan lalu lintas teu aya dina Quran jeung hadis. Berarti ruang nu tiasa diatur ku urang sadaya, termasuk sakumaha beratna. Seperti kamari tidak ada penjara di zaman Rasul. Tapi demi minimalisir kejahatan, ternyata maslahah mursalah sanes bid'ah, tapi maslahah mursalah aya ruang-ruang anu urang kedah ngadamel hukum tertentu dengan tujuan kemaslahatan yang cocok pada masa itu. Sok sering urang nguping teu nyana hukum tina Quran jeung hadis kafir gitu kan. Teteh tidak salah tapi tidak benar juga. Lantaran aya ruang-ruang anu Allah sareng Rasul nganggap urang bisa ngatur lantaran berjalan dengan perkembangan zaman dengan penuh tanggung jawab, kemudian dengan ruh yang tadi teh hati-hati. Menghukum harus hati-hati. Leuheung keneh teu ngahukum nu kudu dihukum, tibatan ngahukum nu teu kudu dihukum gitu. Eta prinsipna teh anjeun pangisan apikna. Aya bangsat apa sanes aya nu maling ditaruh maneh maling henteu kemudian bisa dilepaskeun we cek sahabatna asana maling benerkeun bae urusan manehna kuring mah nyekla omonganana cenah gitu. Kuring mah nyekla omonganana cenah. Jadi tadi teh leuheung keneh teu ngahukum nu kudu dihukum tibatan ngahukum nu teu kudu dihukum, itu kan kadoliman. Ai ka saya mah sebalikna pan. Bapak kasumpingan anu minta sumbangan, jauh teh ti Gunung Kidul. Nyieun masjid cenah pan ragu-ragu, bere entongnya. Dibere gisi wadul, teu dibere gisi beutuheun. Kumaha Pak? Bere. Leuweung kana salah mere, tibatan salah teu mere. Tah eta lah kearifan. Eta anu disebut kecerdasan imaniyah teh ya, iwat iman sadaya. Alhamdulillah sok sanaos urang di Canak Ngamut raja antep oke boleh jadi
diuningakeun salangkung mah bakal jantan lepat paham. Tapi eta margina si Asarori kadang ngelantipna dina masalah ieu. Kadang-kadang sesuatu masalah tidak hitam putih, harus ada nuansa-nuansa yang lain gitu. Dalam kenyataannya tidak selamanya mutlak, selamanya ada istisna. Lapad umum teu aya nu mutlak umum, pasti aya istisnana. Pasti aya pengecualianana. Teu salami anu mutlak eta mutlak, pasti aya penjelasan tambahanana. Dina hukum positif ya pan gitu. Setiap buku pasti ada klausul. Di ujung aya klausul itu kemungkinan disagadengan hukum umumna pasti aya klausul untuk hal-hal yang di bahasa agama istisna teh ya. Sakitu anu kahaturkeun insyaallah mudah-mudahan ngopingkeunana anu maosna angkat tibuing masing-masing nu sadaya pengorbanan bawa tanagi, bawa harta sareng sajabina, mudah-mudahan jangan wasilah urang sadaya kenging kaasih Allah Subhanahu wa taala disarengkeun sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da urang sadaya istiqomah ajeg panjeg dina ikhtiar ieu bagian tina ngalaksanakeun amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun ka sadayana, ka Ustaz Akmal nuhun. Oke ka tim teknis di Pemuda, alhamdulillah. Mudah-mudahan saterasna urang senantiasa ngawal ieu perjalanan. Usia ada batasnya, tapi program sudah langsung berjalan di generasi ke generasi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.